moal aya capek engke maka dituna moal aya waktu teh kapan panon poe teh nu ngaleumpangkeun Gusti Allah ketika urang geus deukeut jeung Gusti Allah aing makhluk panon poe bisa nurut lantaran sama-sama makhluk sesama makhluk tidak boleh saling mendahului ji atuh kage Nabi Musa perang can anggeus kumaha gitu ya Allah ya Rabb apan ieu teh perang dititah ku Gusti sementara can anggeus ieu perang ieu panon poe teh pan endek datang endek surup lamun ieu panon poe disurupkeun moal beres ieu perang abdi deuk kadatangan malaikat tukang narik panon poe malaikat eureun heuleus ya eureun heula ulah waka disurupkeun ieu emang enon can beres perang eureun awas ya diancam ku sia lamun terus bae diseret datang ka surup awas ku sia tuh cerita bae kan ampura ditahan ku malaikat perang beres setengah jam kemudian beres malaikat silakan bakarak narik malaikat bebeja ka Gusti tasih boga amat teh mah tuh sama-sama makhluk je ahli hakikat bagi kos karir itu wa bi ahli badamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dhawi rahimin cik Abu Sa'id kuring mah ngaluarkeun zakat sakumaha kuring ngaluarkeun di masa Kangjeng kuring mah di model-model dihulah dihelah ngarah gampang makin ngagampangkeun ka agama makin tereh moal ngaluarkeun makin ngagampang-gampang makin ipis iman urang contoh urang deuk salat ngagampang-gampang lah moal salat sunnah lah langsung bae farduna sapira sunnah sakali dua kali kebal-kebal nu wajibna ge teu kebal-kebal nu wajibna ge teu eta gampang-gampang kana ibadah kos kitu urang salat tahajud tuh genep rakaat isuk malah 4 bae isuk malah 2 bae aja cukup 2 ge nu penting mah hudang we kebal-kebal moal tuh cek masing-masing teh putih lo kabibah teh kos kitu teh salawat urang di istiqomakeun ba'da salat 11 nandakeun cinta ka Kangjeng Nabi terus 11 lantaran ngabesan kebelah disakalikeun ka asar ba'da zuhur teh ba'da asar teh kebelah ba'da maghrib abe tenang dihijikeun qada mun sarak urang mah terus ba'da maghrib capek henteu isuk mulai terus sakali henteu kaditu maca henteu maca kaditu henteu nu geus kitu kan lamun jelema manta salat maca shalawat aya sinar Kangjeng Nabian di beungeutna ieu mah kan lain sinar Kangjeng Nabi nu aya sinar karunggoni nu aya sinar karung ayam atau kokoreh bae tuh kan kadeulean kan sinar-sinar dina beungeut atuh kadeuleu sinar naon bae kadeuleu sebab aya malaikat urang sering maca Quran malaikat kan aya di awak urang khadam urang sering maca sholawat aya malaikat sering istighfar aya kadeuleu kan sinar sering di kantor ieu sinar kantor aya kadeuleuhan urang sering di mana ngaranna di toko kadeuleu sinar toko kadeuleu aya saluluguna dagang mah masalah kan anu balanjana macem-macem anu di blow nu di keriting anu make rongres anu make celana panjang anu rada pendek anu pendek nu nyingkap jadi gua deh
Iya teh mah kita sinaran kan sinar. Kadeuleu sinar. Masyaallah tah hayang ngabersihan mata besalillah hirup hese. Geus bersih-bersih kayak aya deui jamur ngaranna jamur. Geus bersih jamur. Aya anu teu bisa dibersihan ku saji pendi mengerak. Jamur ngerak. Jadi mun kaca teh mah daripada herang pepes. Dibersihan geus karatan. Iya awak kurang teh ulah sampaikeun ka karata. Layu bersihan. Moal kebel hirup di dunia ngan mampir doang. Ya Allah mun ingat kadinya urang. Gusti Allah kok dipake lalagaan hirup. Ketika urang kuari isuk maot misalnya ya. Isuk maot keur carita amal geus sabaraha nu kaliwat ku urang peuting teu pake tahajud. Geus sabara peuting nu ku urang kaliwat teu make teu dipake maca Quran. Sabara peuting ku urang kaliwat teu dipake maca sholawat. Mun ditanya ku malaikat, ente kan gampang jawabna. Seluruh peuting eueuh ibadahan. Enteng bae pan jawab ka malaikat. Ya kan? Mentak cek malaikat seluruhna masuk neraka. Enteng deui bae malaikat. Ieu urang leha-leha. Masya Allah karim. Wali Abi Daud adalah ikut tetap kada Abi Daud ditelapat la ukhriju abadan illa so'an bahasana orang betukeun ingsun dalam salawase angin ing sakulak al ma'nal ijmali wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim fal ma'rifatu maka utawi marifat ala nawain tetap ingat rong warna marifati sifatillahi ta'ala siji marifat ing sakehe sifat Allah ta'ala wa marifati zatih lan marifat ing zat Allah fa marifatu sifati takunu hawul jismi fid darain maka utai marifat sifat iku anaya marifatus sifat iku dungduman hazal jismi iku dungduman jisim ing dalam dasaror wa marifatul zat lan utai marifat zat takunu iku anaya marifatul zat hazal ruhil qudsi fil akhirah iku dungduman ruhil qudsi ing dalam akhirat kama qala Allah ta'ala kaya wala ngadawu sapa Allah ta'ala ing ayat wa ayyadnahu biruhil qudsi wa hum muayyadun lan utawi wa nas kabeh muayyaduna nas khosoh iku kang den kuatan kabeh biruhil qudsi kalawan ruhil qudsi atawa wa hum lan utawi ya rijalil haqq rijalil haqq auliya bahatani maripatani lan utawi kilah rorone maripat roro latasuan iku ora hasil yakarone hatani maripatan illa bi'ilmain angin kalawan ilmu roro ilmu zahiri wa ilmu batin siji ilmu zahir lan ilmu batin al-madhkurain kang den tutur karone bihima kalawan karone ilmu zahir lan ilmu batin kama qala alaihi salam kaya Allah ngadawu kangjeng Nabi alaihi salam ing lafaz al-ilmu ilman utawi ilmu iku ilmu rara ilmun bil lisan suji ilmu kalawan lisan wa zalika hujjatullah ala ibadi lan utawi mangkana ilmun bil lisan iku hujjah Allah ing atas pirang-pirang hamba Allah wa ilmun bil jinan lan ilmu kalawan ati fadzalika maka utawi mangkana ilmun bil jinan al-ilmun nafi' iku ilmu kang manfaat lihusulil maqsudi kadue ngahasilkeun kang den sejak yakni ma'rifat ing Allah kalawan ma'rifat khosoh urang hirup menang ngadamal Allah ku ayana kitu urang titah wauh ka Allah
jelema nu teu wauh ka Allah moal bisa ibadah. Deuk kumaha ibadahna lamun teu wauh ka Allah? Ngawauhkeun ka Allah dua rupa. Hiji wauh kana sifat-sifat Allah, nomor kedua wauh kana zat Allah. Ma'rifat ka Allah, ma'rifat sifat takunu hallal jismi fidarain, eta bagian jisim dina desa dua, dunia jeung akhirat. Mulai orang belajar ngawauhan ka Allah melalui pengenalan sifat. Sifat wajib di Allah 20. Sifat mustahil di Allah lalawananana tinu tadi 20. Dan selanjutnya wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadits qiyamu binafsi wa daniyat qudrat iradatin muhayyad sama basar. Terus sampai selesai dibagi aya anu patali jeung kitu dibagi karena itu sifat salabi ma'ani maknawi, etalah sifat nafsiyah sifat maknawiyah ma'ani dibagi kos kitu. Terus sesuai jeung ilmu tauhid eta mah pengenalan sifat. Terus we urang ngaji wujud dan tidak wujud ayana Allah wajib sebab aya dadamelanana, di antara dadamelanana adalah tai kotok. Geus ayana Allah didalilan ku ayana tai kotok beres. Eta tai kotok bisa jadi dalil. Allah aya naon dalilna, aya Haji Pendi. Haji Pendi dalil. Sanajan kos kitu ge dalil eta. Tuh kan. Allah aya naon dalilna, aya dadamelanana. Mustahil aya dadamelanana eueuh anu ngadamelna percis kos ayana tapak kebo, mustahil eueuh kebona. Naon deui? Aya dadamelanana berarti aya nu ngadamelna percis okos aya ambe ka irung, mustahil mun eueuh nu ngaluarkeun. Eta sarua eta kos karang itu. Tah eta teh nu kos kitu eta mah ngan sakadar babalik ka najisi di dunia di akhirat. Lah tawa tauhid TK atuh dinazomkeun malah dimarawiskeun, malah didangdutkeun eta tauhid teh geus puguh digambuskeun. Eta tauhid nu kos dinyanyikeun ku ari, dinyanyiikeun. Eta tauhid teh tauhid cangkang. Patali dengan sakadar ka awak. Kos kitu eta mah. Geus engke urusanna ge ka ditunda syariat. Ngagendeng tah nu kos kitu. Ngomongna ge atuh budak urang mah hirup atuh kudu bersyariat. Atuh teu bersyariat mah teu bisa. Salah? Henteu. Henteu teu salah. Tuh hayang boga duit tuh usaha bener kajen kuku bage bener jasa tuh kudu nyariat yang gering mah tuh kudu ka dokter salah henteu aja kumaha atuh teu kuku baha ngan datang kadinya doang teh urusanana urusan syariat tauhidna urusanna jang sakadar lisan awak doang tambah kos kitu mah tuh teu meunang manggih bahaya haji bae marudah tauhid kos kitu mah meng pelehe diaji jalan tauhid ngajar malah mah pohara jasa aju dibere gering
nyana geus ngomongna ge jabatur ge ngadahar eta tapi ja teu gering. Ja aing mah kok ngadahar eta jadi gering. Jabatur ge teu dahar. Kamari teh ngabesan ja teu nyeri beuteung, ku aing mah nyeri beuteung. Ku ieu Gusti Allah wilah-wilah mulai tah. Ka Gusti Allah nyedekeun. Nyedekeun. Tah eta takos kitu tah. Eta tauhid ngaranna tauhid cangkang. Lamun jelema tauhidna ngan datang ka dinya doang, eta salat mah salat, malah hebat salatna mun loba jelema. Tahajud ge tahajud, nya mah duha, satungtung aya jelema terus beta deunereun. Atas. Ya salat 2 rakaat, usolli salat 2, Allahu akbar. Aya kana jelema duha deui, Allahu akbar. Aya kana jelema Allahu akbar. Aya kana jelema Allahu akbar geus 8 rakaat ya. Aya kana jelema pindah deui nu saejeun, Allahu akbar. Nu itu eueuh aya deui jelema Allahu akbar, dihitung-hitung 20 rakaat. Duha. Lantaran aya jelema tauhid teh ya, tauhidna tauhid mengpele. Kos kitu. Masya Allah. Itu kos menteri teh di zaman Soeharto. Kos menteri. Kiai ngabahas tahajud bahwa solihin itu tidak ada yang tidak bangun malam minimal 2 rakaat. Apalagi kalau wali Allah menghidupkan, meramaikan malam dengan ibadah kepada Allah, yaitu tahajud. Tuh dibahas aku kiai. Beres menteri, beresnya menteri. Kalau tadi kiai membahas tentang tahajud di malam hari, alhamdulillah saya telah bisa tahajud siang malam. Hebat. Kalau kiai coba tahajud malam, saya sudah melaksanakan siang tahajud terus. Goblok deh sudah. Tanya ke Pak Harto, bagaimana Bapak juga tahajud siang? Ya, saya juga udah bisa siang malam. Sarwana. Eta bangsa guruna ge guruna atuh kos JPN atuh muridna ge kos itu. Teu beres. Masa sih tahajud siang malam? Atuh engke ge duha siang malam. Alhamdulillah, kiai-kiai kan cuma pagi doang duha. Saya sudah siang malam tuh. Tahajud pokoknya duha. Waduh, Masya Allah, pahara ya. Teu make aturan. Teu make aturan. Teu masuk jeung Soeharto teh anak-anak ini Masya Allah umur segini udah bisa 30 juz, nanti kalau udah besar mah bisa 40 juz ini mah. Talar Qur'annya. Eta kan. Jadi tetep baik. Lamun aya jelema lain ahli agama ngomong agama pasti disoledat engke ge. Lamun aya jelema lain ahli politik ngomongkeun politik disoledat. Okos kula atau ngomong politik sering disoledat. Atuh kajen teuing aing ieu. Sabira aing disengsirikeun ku ahli politik sadaekna sia jeung serikeun aing. Eta emang aing mah bodoh ieu. Eta keur ngomong bae. Ngan bodoh-bodoh ge aing geus pisan ropong. Sia ka neraka beres. Je. Tuh, lain ahli ekonomi ngomongkeun tentang perekonomian pasti meleset. Lain ahli alfiah, kemudian nyana ngomong-ngomong tentang grammar, tentang pembacaan. Nyana lain ahli nahu atuh kanyahoan bae. Nyana lain ahli bilagah, ngomongkeun bilagah bakal disoledat. Nyana lain ahli thariqah, ngomongkeun thariqah, wajen kukumah ge disoledat bae. Nyana lain ahli Allah, kemudian ngomong-ngomong tentang ilmu thariqah jeung hakikat disoledat kajen kukumah. Wajen kukumah. Mal berani, tidak ada yang berani menjelaskan tentang marifat kecuali ahli marifat, dan orang yang sudah marifat tidak akan menjelaskan tentang kemarifatan. Kaharti teh Gus ya. Aing ge teh kaharti. Tuh, sekali deui. Mesti mau bodoh sih. Tidak ada yang berani menjelaskan tentang marifat kecuali orang yang sudah marifat. Dan orang yang sudah marifat tidak akan menjelaskan tentang marifat. Kumaha tah sih? Aing bingung. Masya Allah karim. Nah, iya, marifat sifat makabehan geus. Geus. Kuari nu sok anu azok nyanyikeun wujud kirang bakot teh sakara. Sadar?
Si, itu boga kanyaho ngomong. Itu nyaho cicing. Itu nyaho cicing. Ya mah nyahoanan ngaranna kan. Eta nu kitu nu ti heula maka dituna. Eta banget. Ieu urang rata-rata ibadatnya kos gitu tah. Jadi sangeuk sebab teu dibere ngeunah. Nu mantak teu dibere geunah nu timbul sangeuk lantaran teu wauh ka Allah. Teu wauh ka Allah mah teu sangeuk. Urang kuari titah datang ka imah gitu. Bintang film nu ayeuna teh sakaraha? Nu tenar teh nu bagus nu geulis teh sa? Ngomong. Geus tarolah sia mah teu nyaho nu kuari keur tenar mah nu buburigilan teh. Ola be ola. Maleh ayeuna ente tidak ka imah ola embung. Kunaon sih hiji teu wauh nomor kadua dicarekan. Sebab naon gitu? Sebab eta teh sangeuk we sangeuk sebab teu wauh. Kajeun teuing hayang nyaho nyana osok narima tamu urang embung sangeuk ka ditu. Kitu nyaho kaistimewaan Allah tapi kulantaran urang can wauh ka Allah sangeuk. Adzan madzan waktu datang jem make nu mahal, jem mahal. Boh bede di jamna ge. Mahal. Jengkol mah eleh. Tapi karena sholat tadi diperhatikan, eta jam naon, jam teh jang ngatur waktu sholat, asal geus tara sholat siap, tara waktu sholat, tah eta ngaranna jam mangpaat, ieu mah jam dipapake sholat henteu. Eta inget ka abah kula almarhum, kula cicing we waktu sholat zuhur teh, aju henteu berjamaah, aju abah beres turun sholat teh, kula masih kena diuk bae, datang dijiwir bae, sia make jam teu. Make bae. Itu jam naon? Emang kunaon gitu. Sia geus salatan jam. Waduh. Nu aing dijiwir kieu bae ya. Eta jam teh dipapake teh jang salat cenah. Waduh, heubah tuh. Tuh, mantak inget bae tetangga kuari tuh buka kartu bae kula tah. Aduh, anta kuari sok diomong-omong eta baheula. Bau panas dijiwir. Lantaran Haji Pendim nu ngajiwir atuh teu berjamaah. Datang kuari. Jadi ieu teh balas dijiwir bagalak abah mah baheula galak. Jadi ka jam-jam dibawa ku jana. Sia dipamulikeun jam ku aing cek cenah teh. Jang atur salat, dipake bae salat henteu. Tadi teh jam dibantikeun ku aing. Ye ulah tuh bah. Galak abah mah pasti. Kuarina nu mentek kula sok ngomong gitu, jam dipake berjamaah ti lo. Deres mesti salat keneh mah ieu teu berarti salat-salat aja. Eta jam naon tuh jam naon. Ayo. Tuh, yang keren sakena tuh. Emangnya nama ti heula ka ditu meureun. Masya Allah. Ya, makrifat data gadinya mah syariat. Ai syariat mah engke ge bika jadi pangeran. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir lamun urang terus-terusan make syariat bete make hakikat jadi pangeran sia. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir yang Fathur Rabbani. Tok geura. Waduh. Tuh. Nang aing ngabangun, ieu syariat tekan nang aing. Kalau mun eueuh aing mulai kan. Tuh, ieu teh nang meuli aing balas usaha aing. Alhamdulillah ku Gusti Allah syariat teh make syariat keneh ngomongna mah. Tapi kan nang aing mun cacak-cacak eueuh aing ge kumaha? Tuh, si itu nang aing nyakolakeun aing syariat tekan nang aing eta. Kebal-kebal leungit syariat teh jadi pangeran. Jadi pangeran. Nang aing kabeh. Nang aing kabeh. Tuh eta kan syariat tuh. Asal leupas bae tah ngomong syariat, asa nang aing bae. Ye. Mentak urang dagang mah dagang, ngaranna ge bersyariat, hate mah ka Gusti Allah. Kalamun dibere untung bae engkena bakal ngaku jadi pangeran. Nu mantak ku Allah dirugikeun. Dirugikeun teh abeh ulah ngaku jadi pangeran, malah lolobana rugi. Abeh daun abeh inget bae ka pangeran. Sebab inget ke dongeng eta teh Syekh Junaidil Baghdadi. Syekh Junaidil Baghdadi teh dongeng aya jelema teh inget-inget ka pangeran. Cek Allah teh ieu budak teh inget bae ka pangeran padahal mah sehat nang aing. Eta nya bere harta berlimpah nang aing. Coba ku aing dibere gering. Brek dibere gering. Mulai nyana.
Allah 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 Malik astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim ya Allah subhanallah subhanallah astagfirullahaladzim malaikat bebeja ka Gusti Gusti mending digeringkeun bae cek emang kudaon cek Gusti beker carita dongeng supi kamari manyana kerti dibere gering tu pernah zikir ka Gusti kan kaambe kukula zikir teh kan seungit kaambeuna kemudian salilanya teu pernah gering bau jasa hangru barangnya na gering seungit kaambeuna lantaran terus bae Allah Allah istighfar lah mending digeringkeun we Gusti cak tu malaikat ge nitah ngageringkeun ka jelema kos kitu mah kadu tilok zikir-zikir mah sebab teu kaambe-ambe bagus kunyana. Nah, engke ku Gusti Allah disehatkeun deui. Coba sehat. Nyana inget teu ka aing. Barang sehat saeutik bae. Ya Allah, poho deui bae. Oh, kos saya jelema ya. Kos saya jelema moal dibejakeun ngaranna. Tabrakan jeger. Wah, potong sukuna potong. Urut ka dokter, urut ka dokter. Alhamdulillah make tongkat bisa ka masjid. Jum'ahna nu tilok jubah tatayna jam 10 geus datang ka masjid. Nyana neangan tihang kieu we di tihang sasalaman we tihang alamat bisi tinggalin ieu kula mah geus naon garang-garangna hayang ditihang bae cekeuna sebab ieu suku itu datang ka rada cager masih kana tah make tongkat barang teu make tongkat boro-boro ditihang teu Jumat eta teh berarti bagusan kene dibere tabrakan deui Abe Jumat deui. Tauhid sifat kos kitu bae. Teu meunang dibere gering aral, teu meunang dibere rugi aral, teu meunang dibere susah aral. Tauhidna tauhid sifat. Eta mah tauhid awam. Eta mah tauhidna tauhid lumrah TK kos kitu. Ambalayah eta mah tauhid kos kitu mah. Cek tuan Syekh, eta mah kos kitu mah teu kadeuleu tauhidna. Tuh. Sapira atau mahazol jismi fidarain. Wa marifatuz zat takunu hazar ruhil kursi fil akhirat. Marifat zat ialah bagian ruhil kursi. Ruh anu bersih jaga di akhirat. Murni ngagenclang. Lewat tinu tadi melalui pembersihan batin. Nyana nyekalakeun awak aya lelembutan di jero lelembutan teh aya panyakit aya laum aya hawa aya makruh aya ujub aya gibah aya riya picen aya kitu jahlu aya bodoh aya hubul jahumul mal hubur dunia hubur riasa picen dibersihan sedemikian rupa kunyana diupayakeun datang ka leuleungan ninggalkeun heula masyarakat ninggalkeun heula anak pamajikan ninggalkeun heula dunia tinggalkeun sanajan nyana aya di imah diusahakeun hate teh ulah resep kana dunia ditapakuran kunyana awak kunaon sia resep bae dunia ja dunia mahina cak Gusti Allah lauzina lamun ditimbang aya mangpaatna ulah loba ieu dunia andai kata aya mangpaat jeung aya mulya aya bagus ulah gede saukuran jangjang rambetuk bae niscaya moal dibikeun ka kafir ta dunia moal dibikeun ka kafir ku ayana hina dunia dibikeun ka kafir hina entak dibikeun kana hina deui kulantaran mukmin mah mulia teu dibere dunia sebab kotor masa sih kudu dibawa ku nu mulia tuh kan keur ngaji mah bener oge ya jadi lamun aya jelema hudang neangan dunia datang ka peureum dunia keneh bae eta teh hook jasa urang mulia neangan nu hina bae datang ke gelut-gelut berebutkeun nu hina datang ka poho ka Gusti Allah lantaran ngupayakeun nu hina
nu hina datang ka urang poho ka Gusti Allah rugi engke di akhirat hina dunia eta di kitu-kitu bae ka Gusti ka hate awak sia teh ieu masyaallah kunaon budak-budak nu hina bae deres dagang mah deres budak-budak nu hina ge emang parantina deres nyana bisnis ge budak-budak nu hina ieu mah ceramah make ayat make hadis neangan nu hina goblok tuh insyaallah pohara jasa tuh ai kitu banyak dagang geus tanggung hina di akhirat ge geus mal hesen deui malaikat malaikat datang di rantai bae eta mah teu kumaha tadi kitu-kitu bae heulanan di kitu-kitu bae di kitu-kitu teh maksudna ieu urang supaya bersih tidak dunia terus bae sapoe dua poe aya heueuh ner-neran bahwa eta dunia hina mun encan aya anggapan di jero hate urang bahwa dunia hina urang masih kena can boga makom terus bae hese kudu boga guru mantak didinya lah guru mursyid datang nyanggakeun sadaya-daya abdi teh pangurus geus awak nyaan sia mohon daek sia ninggalkeun pamajikan mombong bohong ai gitu mata bohong loba anu bebeja ka kula ge kula mah cenah panguruskeun bae kiai awak lah cenah di ka Allah keun boga pamajikan sia boga ai mah isa naon dia dagang mun eureun dagang daek ieu tuh kumaha cenah bohong berarti sia sia mah maca sholawat bae bohong berarti emang kudu heureun ci atuh cenah urang kumaha dahar nah ieu teh endek mindahkeun keyakinan nu tadina urang boga keyakinan mun teu dagang teu dahar kuari mah tinggalkeun eta kuari ka Allah pan bisa kos kitu pan Allah teh yuhyi wa yumit astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi hayyul qayyum la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir dibaca unggal mantep salat kurang la ilaha illallah taya pangeran wajib disembah kecuali Allah wahdahu Allah teh hiji la syarika lah nu ngabarengan wahdahu la syarika lah lahul mulku Allah teh anu jadi raja kerajaan aya di Gusti Allah milik Allah kerajaan atuh Allah baraja di daja masa urang karaja teu percaya walahul hamdu jeung Gusti Allah teh sadaya puji yuhyi Allah teh nu ngahirupan cak Allah sia teh anu ngaayakeun aing kuari sia ku aing dihirupan moal pati-pati yuhyi aing nyorot ka sia lamun ku aing teu diurusan sia setiap yuhyi aing nyorot ka sia dahar nginum ku aing diberes sia hayu engke wayah eureun yuhyi aing yumit paeh sia dibaca kurang tapi kurang yakin tetap baik dibaca kurang lantaran kurang ieu tauhid sifat doang makanya syariat tetap baik balik deui teu dagang modah oh hes endek pindahkeun keyakinan eta mantak kitab ieu mah lain ajieun bangsa tukang karung lain ieu mah endek mindahkeun keyakinan perasaan urang nu tadina rasa urang mun teu dagang mah deuh moal boga duit mun teu tani mah deuh moal boga duit mun teu gawe mah deuh moal boga duit deuk micen eta deuk dikaallahkeun doang waduh atuh kos kitu mah cenah eta kumaha mantak hese ge jadi wali lain zikir lah zikir mah babari illallah dinusugi mah komo panjang ngariung dinusugi angel kiai tolol tak kiai la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha 100 naik deh illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la 200 illallah la ilaha illallah la ilaha 300 la ilaha ieu panjang amat abe gede di susah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kiai sagedeung amat nah panjang-panjang ge jamal gede eta tauhid sifat kos itu arahanana mangpaatna jang jisim sakumaha tadi tah takunu hadzal jismi fid darain
ibadah na lumpat ka jisim, segala na lumpat ka jisim, putar aturna wudu kumaha ngababagus jisim, salat ngababagus jisim, jang awak bae roh kolbu teu pernah dibeberes. Eta tauhid sifat kos kitu. Mun ditanya ku urang, ala aku aya. Anu ngahirupeun sia Allah. Anu nyugikeun sia Allah. Anu ngamuriangkeun sia Allah, nu nyahatkeun Allah. Pinter. Wabeh je pinter jasa, malah make dalil. Dalil lagi geus teu kudu henteu cukup make nas, make mantek segala rupa. Martin lagi boleh deh. Atuh hebat jasa kiai, emang teu hebat kitu lamun ngaji tauhid hebat jasa. Lamun geus ngabahas tauhid make alatna yakni makulat. Pahara jasa innal makulati ladaihim tuswaru fil asyi wa hiya jauharun wa hiya aradun wa jauharun. Dulur sing hade bahwa aya johar aya arad. Arad aya johar anu kitu makom binafsi. Ari arad anu kitu makom bigeri. Johar makom binafsi. Arad makom bigeri. Arad engke bakal kabagi aya 9. Ieu kabeh maujudat mungkinat. Johar arad eta kabeh adalah nu mungkin. Allah lain johar lain arad. Wow, jago jasa. Mulai kuari di dalilan nu makoma binafsi bet makoma bigari bet ndek nyaritakeun ngamurnikeun Allah melalui dalil. Hebat jasa, hebat lain lalagaan make alatna segala rupa, geus nas Al-Qur'an, geus hadis, geus mantek, geus make makulat. Hebat jasa, dibere we teu boga duit. Ingat tutulungan Gusti ya. Emang kuna gitu aing teu boga duit jasa ieu, mana pamajikan ada muriang. Anak deh aduh di rumah sakit. Eta ngaranna tauhid meng pelehe. Di makulatan tinggal di makulatan. Tauhid anu hebat. Awak aing sehat nang Allah, gering nang Allah, sodor aing minta tulung ka sia. Ndek ka Allah bae aing mah hirup nang Allah, paeh ge menang Allah. Bas kumaha Allah bae. Keur ngaji mah mantep. Giliran bae kaluar ngaji, boro-boro gering, teu boga cai bage. Teu boga cai. Walah wah tah dek jadi wali teh hese dek masrakeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Urang kuari kieu bae lah ai tauhid sifat bae datang ka dieu panjang tah dongengna kieu urang beurang aktivitas terus maghrib urang carita ngaji datang ka isya terus aya deui riungan tetangga kebenaran ngariung datang ke jam 12 balik ke imah ndele jambu jam 12:30. Aduh besi kaberangan ya subuh ya hayang hudang ti penting ya hudang we jam 3:30 jam 3 hayang we hudang bener dihudangkan gua jam 3 aduh isuk tunduh lah SD bae subuh bae engke subuh ge hampir jam 6:30 hampir jasa eta ngaranna tauhid sifat. Ai tauhid zat mah lain kitu urang aktivitas jam 6:30 ya Allah ya Rabbi abdi diciptakeun ku Gusti Allah dibere kuat jeung teu kuat nang Gusti Allah. Kemudian abdi minta dibere sare Gusti. Kemudian abdi hayang hudang sekitar jam 2 atau jam 3. Abdi teh kapan nang Gusti dititas tahajud teh ku Gusti. Atuh Gusti mah maha kawasa hudangkeun abdi sanajan sare setengah jam ulah dibere puyeng abdi ku Gusti. Haju abdi rek tahajud isukna ulah dibere tunduh ku Gusti. Ya Gusti mah maha kawasa abdi percaya ka maha kawasaan Gusti. Abdi nyerahkeun sadaya-daya. Abdi mah teu daya teu upaya. Ja ayana ge lain nang abdi, gagah lain nang abdi, kuat lain nang abdi. Ja jelema anu dahar bae ge teu dibere kuat mah henteu bae. Abdi dek nyerahkeun sadaya-daya ka Gusti. Mangga nyanggakeun sadaya-daya abdi nu Gusti. Abdi hayang hudang jam 3 HS jam 1:30 set setengah jam dihudangkan ke Gusti. Alhamdulillah teu puyeng terasa bareng jeung Allah. Langsung mandi langsung wudu salat sholli sunat tahajud Allahu akbar masyaallah tahajud teu salam-salam. Pas tahiyat teu salam. Masya Allah, jak pamajikan tahiyat kebal amat, datang ke jam 7.
Nah urang katakan lamun geus saes saha nu ngahudangkeun ai lain Allah mah bisa nang Allah ketika urang sareret dihudangkeun ku Gusti Allah hudang sia hamba aing sia dipake kakasih ku aing sia teu kakasih aing hudang sok nah seakan-akan mandi wudu sok salat aing resep ngadenge pujian-pujian sia ngadenge kapasrahan sia ka aing sakumaha sia pasrah ka aing ku aing bakal diladenan sakumaha keyakinan sia ka aing ku aing bakal diladenan ku aing ana inda zonni abdi bi aing mah kumaha sangkaan sia boga sangka bahwa nu mere kuat aing mere ka sia boga sangka anu mere gagah teh aing mere sia boga sangka anu bakal mere bisa teh ibadah aing bakal dibere sia madak ulang urah boga rasa nang aing lamun urang boga rasa nang aing sakitu bakal dibere capek. Nah melalui tauhid zat dibagilah ku ari kurang tauhid sifat tauhid asma tauhid af'al tauhid zat mimiti urang berangkat tina tauhid af'al supaya af'al teh kaharti ja Allah tegas kajelaskeun fa'alul lima yurid kuari ku urang terus we dianalisis diasupkeun ka jero hati Allah teh anu migawe urang lempang teh digawe nang Allah fa'alul lima yurid diuk teh pagawean diuk nang Allah fa'alul lima yurid kicep teh pagawean kicep nang Allah fa'alul lima yurid denge teh pagawean denge nang Allah fa'alul lima yurid wabeh kamamana kumaha ge ieu teu kaluar tina pagawean Allah lempangna nang Allah diukna nang Allah asupkeun ka jero qalbu urang selusup orang nang Allah terus sapoe dua poe tilu poe engke karasa ketika menang Allah Gusti teh daya teu upaya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim horenganan henteu ngabalang hiji jelema kecuali malangkeun teh nang Allah henteu datang eta panah ka ditu kecuali nu ngadatangkeunana Allah henteu ragag eta barang bang di luhur kalapa kecuali ragagna menang Allah ragagna kahandap dikenakeun kana naon kecuali menang Allah eta teh anu asli atau anu tawalud kabeh ge menang Allah fa'alul lima yurid asupkeun ka jero hate mulai kabeh menang Allah asa aya Allah teh urang lengkah nang Allah urang kadi nang Allah urang kadi nang Allah asa babarengan bae kan jeung Allah teh mantap moal aya capek engke mah kadituna moal aya waktu teh kapan panon poe teh anu ngaleumpangkeun ka Gusti Allah ketika urang geus deukeut jeung Gusti Allah aing makhluk panon poe bisa nurut lantaran sama-sama makhluk sesama makhluk tidak boleh saling mendahului ji atuh kajian Nabi Yusa perang can anggeus kumaha gitu ya Allah ya Rabb apan ieu teh perang dititah ku Gusti sementara can anggeus ieu perang ieu panon poe teh pan endek datang endek surup lamun ieu panon poe disurupkeun moal beres ieu perang abdi deuk kadatangan malaikat tukang narik panon poe malaikat eureun heuleus ya eureun heula ulah waka disurupkeun ieu emang enon can beres perang eureun awas ya diancam ku sia lamun terus bae diseret datang ka surup awas ku sia tuh cenah bae kan ampura ditahan ku malaikat perang beres setengah jam kemudian beres malaikat silakan bakal narik malaikat bebeja ka Gusti teh bagawat teh mah tuh sama-sama makhluk ahli hakikat bageus kos karari itu emang kumaha gitu kos kitu ke sakedeung deui di Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi Harun maot engke bakal nu ngalanjutkeun Kangjeng Nabi Yusa nu ngora bakal nu kolot modal eta wallah ieu marifat zat nah kakarak awalan marifat sifat mah kos kitu bae tinggal urang jaritakeun marifat zat mulai ti marifat af'al mulai ti tauhid af'al naik kana tauhid sifat naik kana tauhid kitu ahwal kemudian asma gitu kemudian kaharti af'al kaharti sifat kaharti asifat kaharti af'al kaharti asma bakal kaharti sifat